Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qoluhu wa aksamuhu salah satun. Itu Pak Ji. Qoluhu aridauhan mu'alib wa aksamuhu salah satun. Sarang ari pirang-pirang babagian kalam eta salah satun ayat tilu cujina kalam teh tilu dina matan najurum yama. Jadi teu aya hubunganana sareng masalah katohidan di ditu mah dina jurumiah aslina, mung di dieu mah sagala rupi anu dicarioskeun teh jadi maqasid-maqasid tetep dikaitkeun sareng akoid, dikaitkeun sareng masalah tauhid gitu. Yani ngamaksad musonib aksamu kalamina ari pirang-pirang babagian kalam urang sadaya tikawit kalam nahwi dugi kalam kolbi alaf diul murukab anu bangsa lapad anu disusun yan kosimu salah sata aksamin terbagi kalam teh kana tilu pirang-pirang bagian larobialah larobialaha teu aya kaopatna pikeun eta salas. Wa bidalika sareng eta tetep dina bagian kalam ayat tilu eta hikmatun baligotun wasirun ajibun gorib ari hikmah anu antek hikmahna hikmah anu muncak wasirun ajib sareng aya rahasia anu hebat anu aheng gorib anu langka wadalika sareng ari tercarioskeun hikmah baligo annahu sabako fi muhitil ilmi al ajali annahu sa'nyana Allah Ta'ala eta sabako tostipayun Allah ngadau fi muhitil ilmi dina ngaliputanana ilmu al ajali ilmu Allah al ajali anu ajali teh kawitna al qodim nu qodim izadal maujudat kana ngayakeun pirang-pirang maujudat al-muhdisat anu anyar al-awalim tegasna pirang-pirang alam bi asriha khususna alam di dia anu dohir mah sakolein alam jin alam manusia numawi dua sebat eta alam jin sareng alam manusia sami-sami di alam mulki sami-sami kataklip sakolen teh anu nyepeng beberat taklip dua jin sareng manusia salesna perhitungan alam seueur kumaha anu ngetangna anu prediksina urang mah anu sering dikoreksi alam ijmalina opat mulki malakut jabarut ijah
anu rada lebar nanti dinya dimulki ayam mukawan akuan amsal amsal eta alam barja kaluar ke alam mulki kadie jelas ke alam akhirat ke alam malakut jelas salajengna alam arwah alam malakut wahidiyat wahdat ahad jadi tujuh mukawan akuan amsal arwah wahidiyat wahdat ahadiyat jadi tujuh jadi tina opat terperinci jadi tujuh awalin gitunya pirang-pirang alam di dieu mah anu di alam mulki jin sareng manusia mung hebatna Allah Ta'ala nakdir dilmur ieu keneh di dieu keneh tapi urang terpisah sareng jin di urang di tempat kotoran matemanya di WC di mana di lemur manehan bisa jadi hotel bisa gitu dah di urang hotel tempat manehna tempat anu goreng di dalam jinna gitu tiasa jantan gitu mung anu jantan pamaraan misalan teh eta upami aya jin anu sok katincak ning cari cingwai atuh pindah atuh sok kalah nyarekan manehna cenah da urang teu ningali pan ka manehna tapi yakin Allah uninga jeung Allah nyaah ka mukminin gitu kan. Awalim bi asriha sadayana alam. Eta Allah anu ijadul maujudat. Teu aya kecuali sadayana ku Allah Ta'ala diwujudkeunana. Mung urang mah lewat nikmat ijad urang mah alam mulki aya teh. Ari malaikat mah alam malakut. Ijadna daranjeuna mah gitu di alam malakut. Wa ma piha sareng perkara anu aya di awalin. Wa sirriha sareng sirna eta awalin. Alladzi anu min ajlihi tina lantaran eta ladi. Wujidat dipanggikeun itu awalin. Ia risir teh al-haqiqatul muhammadiyah tidinya bibit sadayana awalim ku Allah Ta'ala dijadikan pusat sentral makhluk sadayana teh pusat na tidinya bibit na tina haqiqatul muhammadiyah sirna rahasia na awalim diurangi di dia urang teterang karena rahasia batu ali Pak Jokowi naon etanya rahasia pesona Pak Soekarno mana terang gitu orang jadi rahasia-rahasia awalin eta dibukakan ku Allah ka sapalihna jalmi dirahasiakan ka sapalihna jalmi nu dibuka ku Allah dibuka ka jalmi anu dibantu ku hodam dulmaniah setan jin ayadi nu dibuka ku Allah lewat khodamna petunjukna malaikat atawana ruhani rahasia alam ditemukan ku Allah ka urang lewat malaikat jadi khawarik anu sae kadituna rahasia alam ditemukan tapi lewat pihak jin jadi khawarik anu awon kadituna jadi asror-asror rahasia anu pendek nama rahasia alam teh sapertos ayeuna dedaunan akar-akaran pepohonan anu janten obat anu obat anu itu aya kerahasiaan didinya rahasia anu bisa kapenak hisi eta mah bisa kapenak janten pengobatan sadayana tina hakikat Muhammadiyah hari hakikat Muhammadiyah awalu maujudin khalaqahullahu taala ala suratihi hakikat Muhammadiyah teh nur Muhammadiyah pangheulana aya sebatan wujud sagedengan wujud Allah teh tanyata ayana nur Muhammadiyah didamel ku Allah Ta'ala ala suratihi na tepan kana surah Robbi surah Allah lamun eungap tos Allah diemutan wae geus teh geus surah Robbi geus titik we ulah di pikiran bae Allah dibayangkeun kitu kurang tak kapungkur nujur ada awal-awal kena di Kakrawang seueur pertarosan mengenai kitab Jemil Mukni mengenai penerangan-penerangan apa terutama di kiai-kiai
Ya, abdi nyadak dua kitab kanggo dua kiai. Memang guru abdi sadayana gitu. Nu hiji dipasihan, jadi pasihan. Nu hiji mah tak tekantos aya jawaban anu tepat. Taroskeun tos genep sasih abdi teh. Kumaha Kang eta kitab? Ku abdi sok di songiri abdi ngaos. Nu kaharti ku abdi diamalkeun teu sina teh. Kekecenake cantan di botol ah cenake. Botol ah leuh cenah. Motona genep sasih ka ditu deui kitu abdi. Taroskeun di can ka bujang geus cantos di Mekah. Tos di Mekah di botol ah cenah. Teu kantos aya waleran anu tepat kitu nya. Nu hiji deui mah tah ke sepuh Mama Hamidi namina teh. Genep sasih teh genep kali tamat. Kitab eta nyuwun mukni teh. Ngan akang mah cenah teu ngarti jeung teh sawareh tah dicirian nya di guratan. Teu ngarti cenah termasuk kita kholaqo adam ala suratihi surah muhammadiyah surah rabbi teh hanya dicoret teu ngarti cenah apa tapi anjeunna kitu nya boro-boro mere batur awang akang teu kaharti cenah ya ngan pidatona benten tos nyepeng eta teh jadi nyariosna di umum teh tos tebih kelainanana gitu semakin mendalam gitu. Memang ngahalihi kamanya negi gitu ya mun menak eta teh nyanten asa sangat terbantu gitu kanggo penerangan hikam ini. Aya Mama Cianjur, Mama Salim namina. Sok silaturahmi gitu ka kiai-kiai. Ku watinya di asongkeun nya kitab teh nya. Samongi cenah teu ngobrol biasa sang ngobrol aja cenah mukaan eta nya. Isuk-isuk teh nya. Bere batur euy karunya cenah. Itu nya rasa teh. Eta mah jadi hak menurut anjeunna gitu. Mohon. Mung anjeunna naon kitu api-api ini begitu, api-api itu ngerti wae gitu aja nanti. Memang ada sebahagian anu anjana masih marana ham-ham dina ngamanana na. Termasuk kholaqo adam ala surati anjana dinya kan ayu wakila ala suratil madrub cek sawareh nama anu mantak ulah ninggalan jelma teh hari Allah teh rupa juga rupa eta kasar nama gitu tapi surah apa-apa mah milukan akil di dinya manjana surah apa milukan akil wakila suratil madrub ini dina jumlah bukti lebih lebar nanti. Allah Ta'ala ngadamal pertama hakikat Muhammadiyah tidinya sadaya makhluk upami dina kitab etama dakoik jadi nanti manuk tawus ya teh Nur Muhammad teh digambarkan manuk merak nyong celok dina hareupeun kaca manuk merak teh keulak ilik isin ku miratul haya ku gambar anjeuna lain gambar anjeun dina kaca kitu gambar ka ditu kana ruh anjeunna ke dalam nah, ningali suara urang mah ningali kana ruh urang anjeunna mah ningali ke dalam tina ruhna ruh Nur Muhammadiyah ya Allah Ta'ala nah, isin ta tina isin eta deui ka keringatan keringatna janten makhluk teh ya kana keringat tina sirahna jadi naon kana udah urang duka keringat tina dampal duka tina pundukna teh nya anu mulia ti mana gitu nya nah terus aya ajengan Adi kari pencetan gitu ngobrol-ngobrol eta manuk tawus hari ajengan ulah dianggap eta kesang manuk tawus cai ai kitu naon cenah ai kitu naon cenah kesang no kan ai kesang mah cai kapan manukna ge cahaya huuh cenahnya huuhnya cenahnya kira aku cenah cahaya kesangna cai cenahnya oh cenah euy akara kahar di cenah gede weke nya hari ulah kesangna cai ai manukna cenah cahaya gini mun kitu macan atuh dakoik teh cenah lain lalawora cenahnya anu nyebatkeun kan dakoik teh cenah eta mah lap-lap kitab daib cenah lap-lap bilik daib cenah geden diterang kana mana anu hakikina wa hiya madinatul ilmi ari hakikatul muhammadiyah eta gudang kota asal mah gudang na ilmu qadim ani cuilat mudhiron li asril ilmi al qadim hakikat Muhammadiyah teh ditakdir ku Allah Ta'ala sebagai pembuka ilmu ka alam malakut ti alam malakut ka alam mulki ka dia tidinya di kanjeng Rasul di gudangna di kanjeng Rasul sehingga si Ali ngada uteh kan Rasul gudang ilmu kuring kunci ilmu cik sidina Ali sahajal ma anu ngaji karena sahurup tina ilmu ku Allah bakal diberi buruhan lewih daripada nyodakokun dunia jengesina sursidina Ali
hari Haji Padi deh, Haji Padi deh. Ha, Pak Haji Padi deh. Ha, gitu. Bismillahirian malaikat. Yang sini nalinya segitu. Rasul Madinatul Ilmi tah Haikul Muhammadiyah. Gudang ilmu kanya Rasul Sidina Ali kunci. Putrana Sidina Hasan Husain nyebar teras nepi ka urang teh didinya. Ilmu teh segala ilmu di Sidina Hasan Husain Sidina Ali. Nah itu Sidina Ali ngadu Sidina Ali kuring kunci ilmu Rasul gudang ilmu. Sahajalma anu ngaji sahurup tina ilmu ku Allah bakal diberi buruhan leuwih daripada nyodakokeun dunia jeung isina. Emot urang kana sodakoh infak. Ari infak teh sakali infak hiji infak 700 imbalanana. Artina jalma nu ngaji sahurup tina ilmu ku Allah bakal diberi buruhan 700 kali dunia. Itu pangsaetikna. Pangsaetikna teh. Pan ka ditu aya kelipatan-kelipatan, awalna berangkatna infak tina 700. Benten sarang ibadah sanes mah 10 kan. Manjabil hasanati fala asrat amsalih ya. Sekali orang ibadah salat, sekali orang puasa, sekali ibadah sanesna 10. Itu awal berangkatna ari infak mah tina 700. Nya kahartosna ku urang jadi ageung padilahna mah tina wirih Sori Imam Ghazali. Amal anu semakin sulit dilaksanakeunana semakin berat karena hati orang leuwih gede padilahna. Entah lamun aya dua kewajiban ngarendeng cokot anu pangberatna karena hati. Wajib neangan duit, wajib ngaji, pangberatna naon? Ngaji. Dan beratna. Teang eta cenah, eta nu gede padilahna. Sigeum geu jali mah kitu. Ayeuna urang ibadah. Tasbih, tahmid, tahlil, tasubuh geus meunang 200. Aya impak. Geus sabarahanya itu berat. Kadang-kadang sadinten lolos we teu kantosnya infak mah. Tapi ibadah sanes mah kan terasa hampang ibadah sanes 10 padilahna. Ai infak mah berat we 700 padilahna. Nyangan ilmu nu mana ye teh? Ilmu anu nungtun balik ka Gusti Allah. Geuning ilmu nungtun balik ka Allah kan seueur ilmu nu ngahalangan. Ilmu malah nutup ku ngelmu teh jadi nutup. Jadi ngahalangan usul ka Allah. Hayo mikiran i'robna. Hayo mikiran bentuk kalimatna. Ieu teh nah jadi musnad ilaih atau muqaddam tali eta naon ieu teh? Hayo we kadinya poho ka Allah. Eta mah jadi hijab. Ilmu teh kitunya. Jadi duit. Jadi engke muka warung teh pan. Warung pengobatan eta. Ujungna teh kitu. Nya mengenai atanya anjing mengenai pengobatan gitu apa sering nuju ngaos utamina ngaos pagi apa terido lamun murid apa jadi dukun apa haram lamun murid apa jadi dukun hayang jadi dukun ngun anmon ayo menta diobatan atau menta diubaran samampuhna kita menjawab deh mun ayo menta obat-obatan samampuhna. Kumanya mana nanti teh? Ulah muka warung tak kumanya? Ulah muka lapak sukan kumanya? Ulah kawan ulah lapak itu kalau sudah. Ulah tujuan kadinya berita. Ulah tujuan kadinya. Ulah muka lapak. Nya ulah guys online lah. Online. Nang online lah. Itu jangan sakit tu. Sering ya tanya rosnya. Apa terido? Lamun murid apa? Yang buku tanya yang jadukun ini paranormal maksudnya gitu mana nan. Nah jadi nu dimaksud ilmu di teh ilmu anu narik ngajak balik ka Gusti Allah Taala lain ilmu anu ngahalangan usul ka Allah Taala. Ani betul lima wa min asril ilmi hadil Madinah ma ulhimat ilahi dina sorena asror rahasia ilmu anu pusatna tina Nur Muhammadiyah teh ya emut ka Jibrilnya wahyu sadaya ilmu titikannya Rasul Quran ge tidinya Quran titinya mitina teh geningan cenah ari kanya Rasul nampi ti malaikat ugu Jibril ge tidinya ta tina Nur Muhammadiyah dinyatakeun di waktu makat norolong we kanya Rasul teh
malaikat Jibril teacan ngadawakeun kana wahyu teh. Wahyu bade dilungsurkeun ka Rasul terus nolong wae. Kan ditegur ku Gusti Allah Taala. Jadi fattabi Qur'ana jeung wa idza qara'nahu fattabi Qur'an. Cicing heula kumaha guru cicing. Jadi guru ka Kanjeng Rasul anu akhirnya mah Jibril. Ai Jibril guruna ka Kanjeng Rasul anu hakiki. Kebun bako. Ketemu kemari tah. Kebun bako. Masya Allah sur bisa nya. Sur bako. Salapang pinuh eta poe bako. Masya Allah tehnya nyasar kadinya tah. Sanes nyasar memang. Jalan na kadinya. Itu si payun mun mara. Asrul ilmi tidinya pusatna Kanjeng Rasul jadi pusat Jibril, Jibril jadi pusat Kanjeng Rasul anu hisi anu kadia ka alam mulki. Teu meunang mayunan guru. Ulah ninca tarjitara anu aluhuran sirah tak tang 80 jeuna. Kadina aya di tanya orang emut pangrasa apa? Lamun ayeuna ka guru ulah mapatahan. Kayak begini. Nanyakeun menanyakeun ulah mimitina nanyakeun ka ditu jadi pidato daripun guru teh jeuna aya kitu. Temenang nyerita teh sopan gitu teh nya. Nah di naon waktuna mah kece nya waktuna pidato mun ulah pidato hadapan guru jeung gitu. Kena-kena ku guru teh diceritakeun atuh da kudu caritakeun kawe mah teh moal ka caritakeun nya tuh. Beakeun. Waktuna ge kan terbatas intinya. Ulah mah patahan guru ngga interogasi guru jeung gitu. Itu teh sopan jeung ngaranna. Maulima bi minal kalamil munqasimu ila syarat aksamin. Tinak ucapan kalam anu dibagi kana tilu. Wa min babi kalamiha jeung tina sarana bab nyariskeunana itu aksam. Takalam tu jami'al al-sunni. Ngucapkeun kaula kana sakabeh pirang-pirang lisan kama anna min babi sam'iha. Sami tul asma tinabah ngupingna itu aksam sami tul asma kami anu ngupingkeun kanu nguping. Jadi kalam aya anu nguping pan kana kalam tah anu ngupingkeun kanu nguping teh kami artina urang teu ngagaduhan ku kupingan nu hakiki. Aya sate urang nguping dipaparin nguping ku Allah, dikupingkeun ku Allah, ditiasakeun nyarios ku Allah. Wa basratul absar ningalikeun kaula kanu ningali. Artisna paningal Allah hakikatna mah. Hoye ketika ayeuna urang rasa ngagaduhan ningali nyalira, ngagaduhan nguping nyalira, jadi satu kesalahan, satu penyelewengan akidah gitu. Dina eta teh dina hadis qudsi kuntu samahul ladzi yasma bihi wa basarul ladzi yabsiru bihi wa lisanuhul ladzi yantiku bihi. Kami jadi lisan jaman ngomong ya kalam. Kalam anu hakiki anu salah sotal wa harpa anu lewat Jibril dipaparinkeun wae ka Kanjeng Rasul, ku Rasul dipaparinkeun ka para sahabat, tanamnya terureh di dinya. Terjadi cair tidi itu nama ngagulung we usoran hurupan cik sapalih neti Jibril terus diarabkan suruh sapalih nama ya bahasa malaikat kan nih Rasul anu kalaman arubiana Rasul jadi ihtilaf suruh sapalih Jibril terus ngarabkan suruh sapalih nama bahasa Jibril bahasa malaikat wahyunya dugi ka malaikat Jibril kagunya Rasulna jadi kalam bahasa Quranan arubia. Adiana. Jadi tegaskan di kana batin orang bahwa dituntut di kereya ketika orang ningali lain orang hakikat nu boga ningali tapi wa basartul absor lain orang anu tiasa nguping tapi sami tul asma dan bae orang nyarios oge Allah anu nyarioskeunana hakikatna mah. Jadi orang mah sekadar sombok tina kalamullah bade muncul ka alam mulki ka dia lewat lisan orang lintas wungkul jadi mahalu duhure bahasana lintas wungkul kalamullah lebahan orang mau dina maca Quran pikeun jalmi anu terang kana anu diawasna
asa komunikasi jeung Allah da eta Quran teh kalamullah gitu. Wasakaltul kuluba wasabihtul arwah wasakartu al kuluba wasabihtu jeung nasbihkeun kaula al arwah. Wasakartu ngamabokin itu nggak, Haji? Hah? Jadi ngamabokin ke al-kulub kan hati jadi panah. Wasabih tu jeng nasbihkan kalau nyucikan kaula al-arwah kan arwah. Orang dinanalika dikeresakan ku Allah ayat tasbih lewat lisan orang. Bersihkan pengakuan orang, kosongkan mana tong diberi kesempatan salian Allah. Subhanallah teh pinuh wungkul ku Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi mana teh wungkul pinuh ku kesucian Allah, ku Allah nu maha suci. Walim tu jeng meriterang kula al-asbah kana dirianu dohir jeng makanan dohir yang kebutuhan-kebutuhan dohir. Suma jahat sanasna datang non hadil jauharoh ye permata al yatimah anu pirang-pirang barang sangat berharga, sangat mahal hargana. Hadil jauharoh yatimah anu mahal wa jauharat wa jauhariyatul wahidah jeng susocakna anu sahiji al ahad anu bangsa nunggal. Nah, temu teh urang jadi nuruniyatuhu jauhariyatuhu mudhiru ilmiha wa nuruniyatu wa nurutuhu mudhiru datika susocakna tina nur Muhammad ngabuktikeun kana dat Allah nuruniyahna tina Nur Muhammad ngabuktikeun kana ilmuna Gusti Allah. Mawi kanjeng Nabi Muhammad disebut pusat ilmu. Terasa ku ahli tauhid khawasil khawas benten ngindukeunana tauhid, tauhid am wahidiyah wahdaniyat, tauhid wasmahayat, tauhid wasil masyita. Tina wireh Nur Muhammad eta pusat tewak we Nur Muhammad sifat ilmu we anu dipentingkeun anak ku tauhid hawasil hawas mah sabeh eta indukna pusatna di dinya. Teu benten sumkeuring ngadu guru anu teu ngaos teu muruk jurumiyah, teu muruk mutamimah, teu muruk imriti hiji we anu bade ngawitan nu kumaha ngaos ilmu alat albiyah we langsung aya kitu ari emutanana kulantaran indungna cenah alpiah mah beunang indungna ge cenah ge milu anak mah cenah aya kitu nya urang mah ditetel teh anak jurumiah ge teh nya ketrek we no, kaprawi sagala bisa urang mah kana mah alpiah ieu mah teu langsung we nu ngawitan ngaos kitab nahu teh langsung we alpiah eta alasan kitu antaran indungna kitab nahu sok teh cenah alpiah ge bisa cenah nu lalu tak laleutik na mah nggak gampang kena teh eta kurang minang ka boga hayam anakan 10 geus deket magrib ek di kurungan hararese tewak nu hiji asupkeun pas tewak di nu hiji ek ngasupkeun itu kaluar deui ah teureureuh cenah tewak ke indungna kurungan ganjalan ku bata sina molong masa eutik cenah tinggalkeun salat engke ge cenah kumpul kabeh cenah kitu eta alasan teh ge dina induk dina tauhid perhatikan atau koreksi lah Nur Muhammadiyah jadi pusat seluruh ilmu insyaallah ilmu katauhidan anu sejen tauhid lewat sifat hayat tauhid sifat wahid dan niat engke bakal kapaham jeung kitu tapi nya urang mah salikin mah nyati handap we ngareuyeuh ngetrek kitu amun mah mun majubin mah tilu heula nyata newakna indukna heula Nur Muhammad wahya wasakatuhan.
Wa janatil wahidi wahidati al ahdiyah nu bangsa nunggal wahidiyat jeung ahdiyat sakedik seringat dicariskeun nya. Wahidiyat ningali Allah bari ningali makhluk, ari ahdiyatna ningali Allah teka tingali makhluk. Lamun dina suhud wahidiyat mah musyahadah di makom bako, lamun ahdiyat mah musyahadah di makom pana. Ari wahid bahrun ma maujin, ari ahad bahrun bil maujin. Al mukawanah bangsa makhluk al maknunah anu disimpan al adimah anu agung. Biakrumi milatin kalampang mulia-muliaan agama ila khairi ummatin dipaparinkeun kanu pangsae-saena umat wahya hakikatun mutaabbadun biha hakikat anu dibadanaon biha itu hakikat wahya al millatul muhammadiyah agama anu bangsa muhammadiyah disebutkeun thariqatul muhammadiyah al bedunakiyah di ngaranna ahli sunnah wal jamaah thariqatul muhammadiyah al bedunakiyah wahya as-sabil perjalanan wahya siratul mustaqim eta tah siratul mustaqim teh anu geus ngagunakeun perjalanan turun tina wahidiyat naik kana ahdiyat naik deui turun deui tina ahdiyat kana wahidiyat kadinya terus we bolak-balik bako pana eta rasul teh dirinya teu loncat kana parku maju bako pana tadi kata anu sanes teh permasalahan sanes leus teu aya Allahum kunu aya datang deui urusan ekonomi, datang urusan politik, datang urusan perang, datang urusan permasalahan masyarakat, bako deui, kepana deui bako deui. Eta keseharian Rasulullah tas diikuti ku para sahabat, tas kana ku para aulia kitanya. Kala ngadu Allah Taala, tuma auhayna ilaika tuluy maperinan wahyu kami ilaika ka anjeun. Anittabi millata Ibrahim hanifa. Jin kudu turut anjin kana millah Ibrahim agama Ibrahim hanipan bari diluk kana agama bari milu ti luar nepi ka batinna hanif agama hanif sebenarnya sieur pisannya jadi syariat Ibrahimi anu dianggo ku diwahyukeun di ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk ya kurban kemari kitunya waqala kul hadhihi sabili adu ilallah ucapkan ku anjing Muhammad hadir di perjalanan atau sabili perjalanan kaula adu ilallah ngajak kami ke Allah ala basyirat di depan karena cerdas doir batin ana wa manitabani kami jeng jaman uturut ke kami tadina ketaatannya ketaatan ke Rasulullah hanya jaman utaat ke Rasul anu bakal diajak ke Rasul anu titnaat ke Rasul mah dikepiskan ke Rasulullah pupurayatan hayang milu ka makom mahmud di arah masar ku kanjeng Rasul teu diajak lamun anu teu mutabaah ka Rasul. Ya, mutabaah ka kanjeng Rasul ya, segala bidang seperti dina tepan sallu kama raaitumuni usolli teh ulah dohirna wungkul. Tapi ka batinna kumaha batinna qurratu aini fi shalah duh kanjeng Rasul eueuh deui tiblat ka bungah ka cinta kaula urusan dunia urusan akhirat urusan naon-naon eueuh deui hanya kanikmatan anu ketemu dina jero salat. Kan Rasul teh deui lain surga lain naon teh deui. Eta pertemuan sareng Gusti Allah Taala dina jero salat. Lamun di surga dimawati nu kasib. Lamun di dunia anu khusus media khusus teh salat. Lamun di surga mah dimawati nu kasib. Sehingga jadi ukuran masukna dina nalika salat jeung teu masuk nalika salat jadi ukuran ke bakal sering sareng jarangna ketemu Allah di alam surga pikeun ahli surga. Lantaran ukuran jaman ningali ka Gusti Allah di surga saukuran ningalina di dunia. Lamun di dunia perkiraan setengah jam sekali ke di surgana kira-kira setengah jam dunia sekali engke di akhirat. Lamun di dunia na setahun sekali ningalina ya kira-kira setahun sekali. Lamun seumur hidup dengan sekali ya gitulah seusia mana dengan sekali ningali ke 30 tahun kakara papang hidai jeung ningali kadat Gusti Allah Taala gitu. Jadi kumaha di dunia na itu anu paling jelas di Al-Qurtubi gitu ya dijelaskan pisan bahwa pertemuan mukminin jeung Gusti Allah di surga tengke di akhirat kumaha pertemuan keur waktu di dunia. Wa qala wa in hada sirati mustaqima.
yang sanyana ieu teh perjalanan kaula anu cepat lempeng, istiqomah dina syariat, istiqomah dina torikot, istiqomah dina hakikat. Fattabi'uhu, maka turut maraneh kabeh hukana sirat. Wala tattabi'u sabil, ulah turut kana perjalanan lain. Wahia ari itu sirat tan kusimu ila salasi taksamin. Mana perjalanan paling kurang kudu diperhatikan? Syariatan, hiji sirat perjalanan syariat. Kadua toriko, perjalanan torikot. Katilu hakikot, perjalanan hakikat. Syariat supaya jadi lempeng, gunakan ilmu fikih. Torikot supaya jadi lurus, torikot gunakan ilmu suluk tasawuf. Hakikot supaya jadi lurus, tegakkan ilmu hakikat, ilmu tauhid gininya. Sekarang dia jadi istiqomah. Kakara mustaqim, serta mustaqim. Iraha ieu teh di sawah, di pasar, di masjid, nuju mutolaah kitab, nuju ningali televisi, kita tetap urang ulah kaluar tina sirata mustaqim. Lamun saeutik we urang tipleset ti dinya, ti gubrag, urang teh ka jurang, kana jurang lembah siksa kana. Apa eta teh nya geus Allah Taala. Wa kuntum ala safa hubratin minan nar, sing karasa, sing boga rarasaan. Hati-hati setiap saat teh sing urang boga perasaan ieu teh keur aya dina gelewer neraka. Lamun kurang-kurang peganganana urang komo, lamun anu dipegangna teh ropo, muntang urang kana tunggul-tunggulna tunggul buruk, muntang kaajengan jangan mahjub nya susah. Jadi tiga teh jebur. Muntang urang kana ilmu-ilmu na ilmu nu ngahalangan wusul ka Allah Taala. Muntang kana wiridan, wiridan na geuningan duit itu nya. Teu meunang pake pamuntangan ati gubrag. Kuat teh urang di dinya tahan siratna lempeng, syariat tetegak, tarekat tetegak, kakara paang kodakum minha do insyaallah. Kami nyalametkeun ka mana kabeh tina neraka. Di mana sirat nu tilu tos lempeng sadayana. Beres siji syariat mengkol dina nu tarekatna rada bulat beulit kana dijebur kene. Syariat jeung tarekatna rada lurus hakikatna. Akhirnya jadi tilu-tiluna sirat teh. Hali syariat wa tirkan hakikatan kola sallallahu alaihi wasallam asyariat makoli kamari atasnya syariat data ucapan kola torikot pahali tapi ali pagawen kaula hakikot hati tingkah hati kaula baca jadi salawasna manahna mahakikatnya kanya rasul teh manceleng we teras tadi teh ya kembali mundur nabi ka makom suhu di makom bako naik deh suhu di makom panah didinya we turun naik na nya urang sakurang-kurangna turun kana tafakur, naik kana muraqabah, naik di kana musyahadah, turun di kana tafakur, ulah kana goblah turunna teh. Turun di kana tafakur, naik turun naikna di dinya tah, buka tutupna teh. Ulah turunna kana parkumah jub teh. Pajaa maka dengan dongkapkeun kanjen musonib bihikmatin kana hikmah. Bihikmatin karena hikmah di salah satin hikmah ini tilu salah satu aksamin tilu bagian jariatin berjalan ala hikmati di salah satin karena hikmah ini tilu saja nadi pal hikmah tuluna hikmah nukaji ala jariah al wahyu al mantuk wahir mantuk bihi syariah torikot hakikat walik masaniya al majro alaiha berjalan di neta hikmah sania al kalamul munkosam ila salah satin dauhan udah dibagikan karena tilu bagian salah satu aksamin alismiyah wal piliyah wal harfiyah isim asma piliyah paklu harfiyah harap wabiyadil kismah di bagian asal asyatul tilu al badiah anu hebat ahing alati nawat biha ngawarna-warna nuwiat diwarna-warna salas nonhatan dil hikmatani ia dua hikmah al adimatanu agung duana al wahyul qadim wal kalamul lafdi hiji wahyu qadim kadua kalamul lafdi al muhdas anu di dat anu dianyarkeun alati anu bihima ku ayana eta kalamul wahyul qadim jeung kalamul lafdi sirul wujud ketemu jeung rahasia-rahasia wujud sallallahu alaihi wasallam isaratun isarah ilah aku iki salas isarah karena
hakikna tilu alwujudiyah wa hiya salasa alwujudiyah teh maujudatun nabbi nafsiha hiji wujud ku dirina sorangan geur mutakimu takirotin teu butuh ilmu halin kana tempat wa maujudatun begeriha maujudku salianti dirina ora tatakiru teu butuh ilmu halin kana tempat pal maujudah binafsiha geur mutakirin ilmu halin ari anu wujud kalawan datna tebutuh karena tempat ya adatul aliyah dat anu mahalur al ajaliyah anu bangsa ajali ada imah lumayan alati kanat anu ayah itu dat wala samaha teu aya naon serta dat ketika dipoprokeun jeung eta geus teu aya naon deui duikan makum al ajul idrok idrok teh teu aya naon deui wahya al ana alama kanat minal wujud wasifat wahya jeung itu dat al aliyah teh al ana yeuna alama kana netepan kana perkara kanto aitu dat mira wujud tina wujud jadi datul aliyah ayeuna seperti naon anu kapangi ku urang ngan ari itu mah datul aliyah datna mina ari urang mah jirim jisim agiar mungkin muhdas urang mah johar arod Allah mah datil aliyah itu bentena wasifat munajah jeung sifat anu dibersihkeun anu mukaddasah terusnya dibersihkan wal asma ul aliyah yang asma anu mahluhur laluhur wa zakiyahnya bersih waf al badi'ah yang pirang-pirang panemelan anu ahing asaniat sarai sona adam wa sallagus ya Allah ala di anu atkona ngayakinkan Allah kula si anna wa Allah hubir bima taf'alun segala perkanu dikerjakan ku Allah ditakdir ku Allah ta'ala sadayana kauninga ku Allah ta'ala uningana khubir waspada mun khabir sareng basir sakedik aya perbentana dina amanah asal upami khabirun keur manusia ya anu waspada upami basirun anu ningali adi Allah mah nya khabir basirnya teh takene kitu khabirna Allah sareng basirna Allah nya teh aya bentenna nembus ti doir nepi ka batin bi mata alun wa huwa Allah bi kulli syai'in alim kana samperkara alim meninga walikatul maujudah bi geriha iji maujudah bi nafsiha gue yang mutakir mahal kadua mujudah bigiriha Allah tak kira mahal katil wal hakikatul mujudah bigiriha Allah tila tak kira mahalin nah, hakikat mujudah ku ayat nanti kulintai etah hakikat Allah tila Allah tak kira tebutuh itu lati ila mahalin kana tempat huwa hari itu al hakikoh al mujudah eta al johrul fardi johar pirit aminah fahasola in hada maka hasil tina iya dauhan tina iya kaul naun anal hakikotal mawjudah sana hakikat mawjudah binam siha kemudian itu mawjudah ala jana bangsa ajala munajah anu bersihkan ilmu hal tina tempat al mawjudah anu mawjud ala ditlak natepan kana mutlak au jadat ngawujudkan itu hakikotul mawjudah al wujud al mukoyat tata dat hakikat mawjudah dat Allah ta'ala anu ngawujudkan kana wujud muqayyad wal jawharu jahar wal arad wa natijatuhuma sareng ari kesimpulan tina buah sultina jawharu jeung arad al hakikatu muhammadiyah jahokat muhammadiyah intina jawhar intina arad tiditu pusatna tina hakikatul muhammadiyah alatun hiya ditelati sirrul wujud disebutna sirr pisannya nami kan muhammad jadi dia mah dicarna ninai rahasia sirr wujud aklul awal hakikatul muhammadiyah hakikatul insaniyah alam jawarut kubah kuyang asur pisan namina benten namina kumari benten anu nuju di serius kenana orang nyariskan hakikat hakikatul muhammadiyah dan kan wujud sirul wujud mutlak wasrafil wujud al muqayyad jeng dei pang mulia mulia anu wujud anu wujud anu di kajidan minal johar tiyo fardi tiyo johar pirin pama badal mubtati tina ari perkasa badal anu kabuka eta ismun min asmaiha pirang-pirang isim tina jenenganan hakikatul muhammadiyah al ardiyah nu bangsa rendah bangsa handap lamimul mulki jadi panyacatna ala mulki al muhtatam bidalid dami anu di tungtungan bidamid dali kalawan nuduhkeun anu mayang kana dicacatna ala mulki adalnya
Watajalat ala kikotul ajaliyah jeng jelas hakikotul ajaliyah ala badiah numayang pihak kikotul mamadi mudasa dina hakikot anu dianyarkan alfane nuduk sak al johariyah tata nu panian nu do nu disebut hina tanya disebut tangga danaat dunia ma al arudiah anu bangsa anyar asiriah bangsa sir bisa lati hakuik kalawan bisa lati hakuik kalawan tiru pinang-pinang kekat bisa lati hakuikin dina tilu pirang-pirang kakeat nu sejen pasalasul mutajalla biha amakanu tilu anu dijelaskeun diebrekeun biha kalawan eta hakoik asy-syari'at wa thariqat wal haqiqat wasalasul mutajalla biha jadi tilu anu dijelaskeun di jero eta salas biha salasu aksamin dilu bagian asalasinu tilu wasyari'at wa thariqat wal haqiqat min sifatil haqiqah eta syariat tarikat hakikat min sifatil hakikatil qadimah tidituna teu aya sorangan eta teh tidituna tina hakikatul qadimah mawi sok sering jadi pertarosan teh mengenai suruh suruh robbi ya kami ge tiditu musadna kanjeng rasul dina nalika isra miraj ditemong kana ribuan cahaya ribuan suruh al-baqiyah nu tetep summa taharat sifatul hakikoh tanjangna bersih non sifatul hakikoh sifat hakikoh pil kodima dia no kodim al mudasan udah anyarkan wata sopat yang kesifatan itu hakikoh biha kalawan eta sifatul hakikoh waspan ajajat al ukul an kurbi wasbiha sifat anu teu mampu akal pikeun nembus mampu ngadeukeutan karena sifatnya itu sifatul hakikoh waidroki pahmiha jadi teu mampu akal pikeun manggihkan pemahamanan kitu hakikat sifatul hakikat dalika fadullahi ari bisa manggihkeun anak kadinya kana kurbu eta fadl Allah taala yutihi mayasa jalmi-jalmi qala taala dipaparinkeun dugi ka takurub dikersakeun mampu akalna akal rohanina pikeun takarub ka hakikatul sifatul hakiko eta paparin Allah taala padol Allah dipaparinkeun mayasa wallahu dzul fadil adzim ari Allah taala terang gagaduhan padol anu agung atas samedu bae asmaiha jeung ngaranan kaula bi ba di asmaiha kana sapalihna pirang-pirang asmana itu sifatuna qala taala bil mukminina ruufur rahim bil mu'minin ka mu'minin ra'upun ulas rahimun tur asih walamma ankana jeng dina mangsana yen aya non alam berurusan kadalika seperti itu korona ismuha ngabarengkeun non jenenganana itu asmul hakikoh tadi bismiha kalawan korona ismuha bismiha kalawan asmana itu hakikatul hakikatul qadimah tadi atau mana hakikatul hakikatul qadimah atau wasful qadimah hakikatul qadimah bibadi asmanya kalau saya pilih asman itu hakikatul qadimah bil adani dina adan walikumat sedina ikumah wakira himat jeng salianti adhan sarang ikumah min sya'iril islami tina pirang-pirang ciri-ciri na tetanggerna islam pala yukbalu tauhidu muwahidin maka diterima pengakuan tauhid na jamanu tauhid illa bilityani bihima angin kalawan ngadatangkin kana asma'idat yang hakikatul kodimah tadi imanan wanutkun dina iman aja dina cariusanana wa amalan pawajaba maka wajib dina lantaran kitu wajib alaina kana sadaya kadalika kitu di marifatullah marifat kalau tawar rasulih marusuluhu jeung rasul Allah ayat tegasna ma yajibul lahuma sifat anu wajib lahuma ka itu Allah jeung rasul wa ma jeung urang wajib marifat deui kana perkara anu mustahil di Allah sareng di rasul wa ma sareng wajib urang marifat karena sifat ya jujur menang sima di Allah sareng di Rasul wa umirna jeng diperintah orang sari bidalika karena itu marifat wanu hina jeng dicegah dilarang tegas anil jahli bihi
tina poho kana eta tarik. Jadi dina pikih aya ampunan lamun teterang teh nya. Teterang pisan urang sugan teh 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 doraka lakonan we kurang teh. Saya 15 tahun mah perbuatan eta dilakonan kalau mah teh dosa. Aya nu ngartosan, eta teh salah, lirin we tah, terus diampura. Istighfar dua kali ge beres. Nah, teterang teh tadina. Nah, keimanan mah tetiasa. Ya Allah, abdi teh kumaha teh terang teh diampuni eta mah. Ini teu aya maaf, teu terang jahlunya dina maripat. Dina puru mah seueur pemaafan dina jahlu dina puru. Qala ta'ala wa ma atakum rusul fakhuduhu jeung ari perkara teu sadatangkeun ka malaikat kabeh. Sarusul rusul fakhuduhu maka kudu nyekel pageuh anjeun kana eta mah. Ngarawatan anjeun kana mah lain sekadar dirawat tapi diperhatikeun bener-bener al ayah wa ma atana bihi jeung ari perkara anu sadatangkeun ka urang sarasa bihi kanjeung Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulahu ta'ala dona ta'ala pas'alu ahla dzikri urang teterang ulah cicing bae ulah ngahep-hep bae kitu nya tanyakeun cara urusan duit kumaha nya eta sia teh jadi beunghar kitu. Nah, kumaha nya sia teh teu janji loba duitna kumaha nya sia teh mah jadi gampang ketinggal teh. Nah, tatanya ari urusan maripat mah teh nyaho ge ngahep-hep bae urang. Tah kudu leuwih daripada urusan dunya kuduna. Lantaran kunci keselamatan akhirat adalah tauhid ya. Pas'alu ahla dzikri. Baik anjeun nanyakeun ka ahli dzikir. Mana ka hiji ahli dzikir teh ahli dina pan eta. Baik nanyakeun pan nahu ka ahli nahu. Baik tanyakeun pan pikir ka cikole kitu nya. Baik tanyakeun naon dina ka mana. Terus ka dituna mah pas'alu ahli dzikri di mana urang nanyakeun hiji permasalahan tong nanyakeun ka jalma goblah. Tanyakan kajal manut maripat ka Allah Ta'ala. Insya Allah petunjukna mual dibarengan ku sahwat sahwati nafsaniyah mual dibarengan ku khodam setan gitu. Wa qala ngadukan Nabi sallallahu alaihi wasallam utlubul ilm wala bisin atas kepungkurnya supri ilmu sanajan di luar negeri Cina pokoknya bahwa lama Cina sin deh orang kami atas di handap terseriuskan teangan ilmu sanajan di alam malakut. Jadi anu ngagunakeun akal ruhani ngagunakeunana teu kajangkau ka akal jismani kejar ku akal ruhani itu bisin. Jadi bisin lain sekadar alam mulki wungkul tapi bisin teh nepi ka alam malakut kejar ku urang ngabutuhkeun aya akal ruhani ku akal ruhani teu ka hartina ku akal jismani. Lantaran akal jismani jangkauanana ubukin mubin. Sakur anu pernah katingali, pernah kadengar, pernah kamimpikeun, pernah aya riwayatna kabaca ku hati urang upukir mubin ada upukir alama jangkauan akal ruhani sesuatu hal anu teu kapanggih ku fisik urang bisa jadi tembong dina nalika tafakur muruqah musadah bisa jadi tembong dina ka urang riado di muka sapahkeun ningaran teh ka dinya sin abilillahi ilmu tagas ilmu billahi taala wa rasulihi wa ilmu marifat wa lam bisai nahyun andidihi wal ilmu marifat wal amru bisai jeung ari merintahkan hiji perkara nitah maripat ya nahyun an didihi nyegah kana lawananana jahlu abi hadisi al isra hadis al isra dina cerita isra anal khalqa anal haqqa ta'ala san Allah haqqa Allah ta'ala maha haq allama li akrami khalqihi ngawurukan Allah ka pangsa saya makhluk Allah kan rasul pitil kalailati di malaman isra uduman karena pirang-pirang ilmu salah satu yang tilu kismun amrun bitabligihi umiro bitabligihi sagolongan ilmu diwariskan dipapatahkan kakaknya rasul diwurukkan kukanya kukisalota kakaknya rasul diperintah pikan disampaikan wa kismun khuyarohu bihi khuyarohu bihi bihi golongan kedua ilmu teh dikumakarapkan mangak bebas ek disampaikan tawante wa kismun askat astak istak tamahu jadi nyimpen nyumputkan karena eta ilmu tahsison bihi nyimpen khusus kanggo kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti ilmu nyandung salapan eta betul menang ku urang gitu nya khusus siat ini mah aya mbah-mbah ngelain salapan 14 gini majikan aja qala ta'ala nahnu qasamna kami nu agung eta qasamna geus ngabagi kami. Wa qala Allah la yas'alu amma yaf'alu tong loba tatanya urusan
pada melan Allah kunaon Allah itu kunaon Allah itu ulah batatanya wahum aritukum yasaluna nanyakeun waqala ngado Allah fa'alul lima yurid Allah taala sir midamelna kana perkara anu ngarasakeun Allah kana ta perkara waqati tasabat asalasa al adadia tembus ngasab anu tilu anu bangsa hitungan sarupan dina mulyana wadima sarupan adiman kamulyan anu agung min hadil hasiyati dina hasiyah kauna hadil asrori ayana ieu pirang-pirang asor kosamtu ngabagi kaula ila salasatin kana tilu walam tuksam jeung teu dibagi itu salas ila guriha kana silanti salas walam tuksam jeung teu dibagi hadil asror ila guriha kana silanti salas milang ada di tina hitungan la aqala minha tasatik atau kurang tina eta adat wala aksar minha jeung teu kurang tina eta adat sumandur tas ningali anjeun kaipa ja'altu kumaha jadikeun kaula aslan dina asalna pil ada di dina hitungan al afrodi kana anu mencil atau pencilan al murakkab anu disusun tarkiba durbin kalawan susunan anu bagian wa qadam tu ngahulakeun kaula ala jamil adad kana sakabeh pirang-pirang hitungan al mufradah anu perinci al murakkab disusun tarkiba jamin kalawan susunan anu menghimpun wa dalika caroskeun min badi ma'ani siril afdad dina sapalihna pirang-pirang makna rahasiahna pirang-pirang perkara anu mencil anu hiji-hijina wa qalu musrib ismun wa filun kudimal ismu dihalakeun naon ismu isim ala fi'li mandiri kerbil geni dihalakeun isim pilih heula pilab dina padua dalika al wajib li anal isma karena isim pidin isim teh isaratun isarah ila ismi dad karena ismi dad alian wal filu isaratun ila piliha karena padawayan karena penbelanana itu dat wahua lagi lamun ngaji juru majem budak non sebabnya budak sia gening iya gening ismun wapilun wahar pun tepilun hela iya ingin siapa mau nyaho lantaran itu teh ismudat ari pil pil nudukan piludat wahua masih wahu masih waha wahua serang ari tefilu itu sama perkara si waha saliantina itu ismudat minal mawjudat tina pirang-pirang mawjud al-muhdisat anu anyar kola ta'ala pibadi kalam hidina sapari dawan Allah al-qudim kuntu kanjan lam a'ripu kuntu ka ayat kola kanjan ngabungaan hiji kudang lam a'rib tenyaho lam a'rib pahbab tu an a'ripa lam a'ripu tenyaho kaula pajab tu pahbab tu makar sekolah an a'ripa yang ngayokin kaula pakolak tu ngajadikan kola hol kemalu pata arab tu maka maripatkan kaulah lahum kaitu holku pabi arabuni ku kami maripat makhluk ka kami teh lain ku sasa lain ku ngaji bisi disangka maripat teh ku wiridan bisi disangka maripat teh ku loba puasa bisi disangka ku loba na ngaji henteu maripat mah ku alungkul ngan Allah jadi ketertiban sunatullah dina salikin lamun Allah rek nakdirkeun kana jadi maripat awalna dia takdirkeun dek ngaji tuluy ka dituna dek ngamal dek riadoh dek mujahadah maripatkeun we Allah taala ka Allah pabi ku kami maripatna lain ku saha-saha wa qala ngadukan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana Allah wala samahu kana aya salugu si Allah wala syaitanan mau serta Allah taala idi ahad di ayeuna baheula ayeuna nepi ka jaga. Nalika di ahad dia teu ningali naon-naon Allah teh nyalira we. Wawalana alama alaikan. Wawari Allah alana ayeuna ye alama netepan kana perkara ali dina eta mah kana aya Allah. Jadi Allah ayeuna didinya seperti kitu ngan eta teh jirim jisim aya Allah mah dat. Pamangkana maujudan wala samahu paman maka sahaja makanan aya maujudan maujud wala sateun mau serta itu se wal mislalahu yajibu takdimu dikrismihi maka wajib dipayunkan jenenganana labdon dina ucapkan waman dina manana ala dikriman kana makduman tinemang mandirikan mandirikan kana nyariskanana makhluk anu ayah makduman diawakan semua wujida wujidu awuh tadina makhluk diayakan ta helakan nyariskan helakan emut kanu ayah diayah mimitina pandirikan emut kanu ayah ayah mimitina suma wujidu ma'ahu satu asna usul kalau ta'ala kakara merhitungkan makhluk Allah eta kena kanu manro'al kalonan walasadu koblahu
Jadi ningali heula ka Allah sameh ningali ka makhluk. Nah, ningali ka Allah sameh ningali ka makhluk praktekna aya memang leres-leres teu emut pisan kana makhluk, teras langsung ka Allah wae undingana. Aya oge nu ret ka makhluk can katingali lamun tangkal buah tema rindang dahana subur dauna leubeut buahna can katingali langsung ka Allah pareng katingali teh. Saatosna usul ka Allah Taala, ku Allah dirindangkeun dahana, ku Allah dialuskeun buahna eta ge koblahu. Termasukna teh sok sanajan tadi nangis ka makhluk heula tapi masuk kene kana golongan koblahu. Alana alama alikan pamangkana maujud dan wala samahu wala islam ba yajibu takdimu wa makna takdimu kana madu man sumayu jidu walau mislun yang tetap kasiman mislun aya contoh wawari mislu alfa'lu pada melan bahad alfa'li ya pada melan sifatun sifat lihadal ismi kada isim sifatun lesat bimutasi latin sifat anhente nyambung bidatin kana dat almusum adi sifatan walamun pasi latin terpisah disebut nyambung dan nyambung urang mah jisim jeung jisim disebut pisah ya terpisah tina tadat disebutkan nyambung lain rapat lain ya, ngahiji lain pisah lain gitunya dan ayat tama ada urusan akal jismani kamulki pahamna oleh dalika kulantaran kitu kom oleh dalika kulantaran kitu kila bil mahlukoti yaripul kholik kusabab urang memperdalam makhluk makhluk ayat nungayak kenana nyaho urang teh kaholik ku ngarasakeun aya urang aya nu ngayakeunana wae we kan nu ngayakeun kaholikna kamaanna bil masnuati saperti sanyana kalawan anu di bidamel kalawan aing yari pusoni ka nyahoan ka wauhan anu ngadamelna wa qala ngadolo talwatil kal amsalu nadribuha sareng ada ta perumpamaan nadi ngajadikeun kami hakana itu amsalin nasibikeun manusa lalum supaya nyata eta manusia ala-ala dina Quran rata-rata na tahqiqnya ila-ala asalna mah manawana wa susuganan ya tafakkarun sanes susuganan Quran mah lalum ya tafakkarun supaya nyata marane kabeh teh supaya nyata itu si kaum-kaum teh sinas eta tafakkaruna tafakur muraqabah musyahadah wa qala ngadu Allah taala kadalika nya kitu yajibullah ngajadikeun sugus Allah amsala kana pirang-pirang contoh wa qala ngadu Allah walillahil mutulul a'la tetap kagungan Allah ari perumpamaan mahaluhur ail mutulul ladi risabihu tegasna perumpamaan anu teh sarupana itu ladi mislu sayin makhluk seperti umpamana perkara anu didamel kala ngadu Allah taala laisa ka misli sayun teh seperti Allah anu sayi perkara pakama annahu seperti sana Gusti Allah lamitla teh aya mutul na teh bangsa nalu ka Allah pakadalikan nya kitu deui al mitul ladi yadribu bihi au daraba bihi ari perumpamaan anu ngajadikeun Allah bikan itu ladi kau doroba atau ngajadikeun Allah bikan ladi lamitalahu teh bangsa nalukan itu ladi wala sabiha teh sarupana payaripul ismu bil pili payurupu maka dikanyokan ismu isim bil pili ku pagawean wal pilu dikanyokan di pilu pagawean bil ismi ku ngaran wal pilu sifatul li ismi ari pagawean jadi sifat karena ngaran wail wal pilu sifatun lilismi ai ismul pili al pili tegas pagawean al muhdis mudasna dianyarkeun wahwa arit palu al wujudu al muqayyad wujud anu di kaidan sifat lilismi al qadim nih jadi sifat karisul qadim ala di huwa anu itulah di teh al muju al wujudul mutlak wujud mutlak wa yurabul palu bilismi dikanyaukeun pagawean ku isim ku jenengan qala taala babi arrupuni wa qala ikra bismi rabbika mayari pul mausub bisifat wa sifat bil mausub payahuma kana matluban majhulan arafa bil ma'lum minhuma qala ta'ala pabi arifuni ku kami maripat ka kami qala ikra bismi rabbika macakeun anjeun kana asma pangeran anjeun payari pul mausub makanya kana mausub bisifat ku sifatna wa sifat bil mausub sifat mausub ku sifat sifatku mausub payahuma maka dua-dua mana sifat yang mausub karena ayah itu ayu matluban disubri majhulan di pohokeun aropa nyaho itu ayu bil maklum kalau dikanyahokeun minatin itu sifat jeung mausub qalu palismu yurupu bil habdi wa tanwini wallahana misal
itulah barieukeun ku naon kitu ku penerangan urang teh. Lah barieukeun obat penerangan teh. Ulah cara abdi baheula. Nah, jadi termasuk santri atau minantu anu rada mikirna lambat mah. Kunaon Pak eta di kitab teh? Loba-loba ting penerangan. Ieu bab ieu ngaji poe ayeuna ka Allah, isuk ka teh gara ka Allah dijin. Nah, haji teh loba-loba ting penerangan. Hiji we nya tuh. Ngalir pisan nya teh. Panjenengan jelema teh beda rezekina. Rezeki ti dagang, rezeki ti na kulir, rezeki ti naon cenah. Aya rezeki ti na bab ieu maripat teh cenah. Aya deung kita maripat ti na bab ieu, sugan teh kapanggih bab nu ieu ke bab nungke cenah sugan. Mantak dilobakeun penerangan jalma beda sifat-sifatna, beda nasibna cenah. Oh teh kitu nya dina kitab model kitab tauhid mah. Ayeuna nyeritakeun Allah, besok teh Allah deui. Kamu nyeritakeun asma apal, isukan di sarwa diwae gitu nya. Beda jeung kitab fikih. Bab fikih mah ieu bab saum, isukan bab haji lain teh dituna nu kamari mah. Teu dicarita-carita deui. Ieu nyeritakeun bab zakat. Isukan nyeritakeun bab haji, geus teu dicarita deui bab zakat teh, ditunda. Ay tauhid mah henteu. Ini terus wae tiap haji tiap bab teh. Ka pangeran. Halaman sabaraha? 12.